karasa tayang nunya talang sara diri abdi duh jik gusti atuh kumah kamana nyeri-nyeri Abah Haji Rosat Bojong Barat Purwakarta. Oke pantes. Kabingung temangih tungtung kasusah daik pisang muluwut ati baring tebenang di bebenang malik nanya kesorangan duh diri Haji Asep Junaedi Karawang lamun kieu dabongan kacida teuing ngaraheutkeun meperi taya sudana Kang Wahyu Majalengka meperi taya sudana
kapayun bos Asri Bajar mane Bajar mane reka huma reka huma Bajai ngaji ngaji kene Pak Haji Asep Wawa Kacai ngejing jing kami Ampun teing bos Sarip Hidayatullah ayah mane, Bajar mane reka runya reka runya Lami lami Bareto bae mangkus bubur yuyu bareto bae ampun teuing ampun hayang nurik ningsi PSSTP nya apes padahal ulah ka situ mesera sangu dadi ruasa nyengakeun kanggo ka Abah Haji Rosa Bos Arifin lewi kuda panutan jalir janjina jalir janjina padahal pulang kasitu mesera sangu di ruasan mesera sangu Dadiru diru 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 Sor kapayun bos Pajar Padahal ulah sokitu Siga anu luluasan Bos engkos kos suara sumedang Dan luluasan Kamana nyanyiar payung sakit
bangas poen. Ibu Hajah Elah Karawang anu bageng sakieu panas poen. Kamana nyemil tetung sakieu panas hatena. Sakieu panas hatena, panas hatena. Luar biasa mah, alah lagu namanya teh upamit lepat mah lagu kulu-kulu bemnya mah. Alhamdulillah luar biasa nyentuh kana kolbu. Ngadupa kana manah, ngabetrik kana hati. Walah eta. Kumaha ya, nayaga ayeuna sararehat cenah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dibaring panges. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rampes. Ka pemirtub sadayana nu aya di PGHT lu channel. Urang puji syukur sanaos masih kene dina situasi pandemi. Urang masih kene tiasa beraktivitas. Kalayan ngange protokol kesehatan ya tatang tosna. Panayagan enak ngarange helmnya. Helm udah bahula menunggu teh helm disebut nantinya helm berkaca. Alhamdulillah SIM kuring separa kanca bagi hati lu tiasa nepangan deui dina acara live PGH tilu cleaningan. Alhamdulillah. Margi ya teh diantos-antos ya teh. Ku para pemirtub sadayana pangpangna para simpatisan PGH tilu. Oke simpatisan wayang golek. Margi. Identik PGH tilu sareng wayang golek. Alhamdulillah hatur nuhun, sewu nuhun laksa ketika bingahan ka para simpatisan atanapi para donatur. Margi kliningan PGH tilu mua jalan upami teu aya para donatur. Diantawisna anu parantos ngiring jabung tumalapung dina lumangsungna ieu pagelaran kliningan teh di antawisna seueur pisan eta. Seueur pisan anu ngadukung teh tingawitan di Jawa Barat. Ya. Luar Jawa Barat, dugi ka luar Indonesia ge aya. Aya di California oge aya. Ya. Alhamdulillah urang tepangan wae nya saha-saha anu parantos ngiring jabung tumalapung dina raraga naon? PGH tilu live. Ngan sate acana ye, catatan yang dugikeun ye, simkuring asa naon nya? Asa rada hebat pisan ye pagelaran teh nya. Cenghar. Margi naon? Sim goreng ayeuna pagelaran teh asa ka Gunturan Madu ka Urugan Benyan Putih. Margi PGH tilu kru PGH tilu panayagan sinen teh ayeuna mah direbaban teh ku Maestro Lebab. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Maestro Lebab asalullah. Pangersana Bapak Haji Caca, alhamdulillah. Ia salah sawios dosen ISBI, alhamdulillah. Upami terbatas dokter bapaknya. Oh S2. S2, alhamdulillah. Tuh, iya teh, alhamdulillah Neng Nisa, oke. Okay. Mama Ucu, oke. Okay. Lilis Jinawi Sarjana Seni, oke. Okay. Sami Anjena. Sana sih, Ma. Naon? Es nang nong. Es nang nong. Punten, etana tiluhur deinya, punten. Di dosen anakku pangersana Bapak Haji Caca, alhamdulillah luar biasa. Sekali deh tepuk tangan buat Bapak Haji Caca. Pilih para saderek anu resep seni, sekolah seni, atanapi naon wae nya keahlian mangga wae daftar wae anu parantos kaluar SMA daftar wae ka ISBI Bandung nya. ISBI Bandung margi di ISBI teh aya jurusan karawitan, aya jurusan film oge aya nya Pak, broadcast aya jurusan tari, aya jurusan musik seueur pokona mah. Upami para saderek anu resep kana seni sumbing wae ka ISBI Bandung. Alhamdulillah. Urang nepangan heula ya duru-duru sim kuring oge para simatisan anu parantos jabung tumalapung di antawisna pangarsana pun biang kasepuhan urang sadayana mamah Nena, mamah Eis Garnewi, mamah iya aya mertua etanya. Atuh telangkung ye kapupuh lemur Kabupaten Bandung pangersana Bapak Haji Dadang Supriyatna SIP MSI Bapak Bupati Bandung alhamdulillah.
Reg-reg urang tehnya didukung ku Bapak Bupati. Wah. Nya sanaos urang teh dina masa pandemi tapi tetap Pak Bupati simkuring sadayana ngalaksanakeun prokes nyata protokol kesehatan dijaga, jaga jarak biasana sinen ge rapat pisan eta mah rada jarak, jaga jarak. Komo upami Neng Nisa sareng Teh Lilis mah jarakna tebih. Mohon. Ya. Ari Neng Nisa masih gadis. Mohon. Ya. Ari mah nenek-nenek. Neng Nisa mah gadis, upami Mama Lilis mah amuradul. Alhamdulillah oke okay, tepangan deui ka sepuh Simkuring, guru Simkuring ti Curug Candung ti Kahuripan genep salapan pangersana Bapak Haji Asep Wawan. Alhamdulillah Bapak Haji Asep Wawan hatur nuhun. Oke okay, Bapak Dr. Aten Sonandi SOS SOS MSI yeah. Anjena di Kabid Kebudayaan Kabupaten Bandung. Oke okay, Mang Jujun ti Dispora. Alhamdulillah. Terus Bapak Haji Asep Junaedi. Nah, Bapak Asep Junaedi Karawang. Alhamdulillah sareng Ibu Elah nanya etama simpatisan pisan Putra Geraja Tilu. Sekali nuhun pangarsana Bapak Haji Asep Junaedi Karawang hatur nuhun. Oke teu kantun urang nepangan dunungan urang sararea. Bos Engkus Bubur Yuyu. Bos Engkus Bubur Yuyu. Mang Bubur Yuyu alhamdulillah. Mangkos satu nuhun mangkos. Oke kasadayana. Oke Tikuningan aya nu bade ngarojong teh cenah. Bapak Haji Timu sarang Bos Rian, Bos Nok. Bapak Haji Timu sarang Bos Rian, Bos Nok. Wah pokona mah teh luar biasa. Oke Bos Iwan Bel Pamanukan. Alhamdulillah. Pak Haji Asep Purkon. Aya, Tilemang eta mah Tilemang. Teras Abah Haji Rosan. Sesepuh PWG, sesepuh Sreni Tradisi di Purwakarta, pangarsana di mana teh? Di Bojong Barat. Bojong Barat, Purwakarta. Alhamdulillah. Bapak Haji Kusnandar. Di Sumedang, Pak Haji Kusmayadi Buah Dua. Ayah di dia ya mah. Ayah di dia. Ya mah Bapak Haji Kusmayadi mah di orang Buah Dua tapi anjeuna di Amerika ini anjeuna. Nya di Amerika dugi ka ayeuna ge anjeuna teh tiasa basa Sunda. Ngangge basa Sumedang weh teras. Bos Engkos Koswara Cirebon. Aya. Bos Agung Jet S. Aya. Bos Agung Jet S teh ieu teh bos sapi ieu. Bos sapi anjeuna mah upami para sadari kamari dina masalah kurban atau napi bade akekah tiasa tepangan wae Bos Agung Jet S. Ya. Bos sapi. Wah, ieu mah ningkat tadi nama bos susu enak ningkat jadi bos sapi. Margi samikeun susu jeung sapinya. Aja. Ambu Yeti di Taiwan. Anya, di Taiwan. Ayah alhamdulillah. Bos Wawan bule kutawaringin. Mang Ujang Kumis Belendung Karawang. Aya. Kang Udek Ojek Sinen Subang. Wah. Aduh. Ya teh kumaha teh tepung teh. Kang Udek Ojek Sinen Subang. Ya tukang ojek, tukang narikan. Tukang sinen. Ojek tapi sinen. Ya, tukang narikan. Oh, tukang narikan sinen. Mana we teh tukang ojek ngarekep sinen. Tapi ngaranna Udek. Alhamdulillah. Teras Bos Riki pengusaha muda. Aya. Pak Asep ITS Bala Endah alhamdulillah nepangan. Teras Bos Arifin Leuwih Kuda. Eta Bos Arifin Leuwih Kuda eta favorit abdi pisan teh mah. Nomor telepon aya Pak Bos Arifin nya tos aya dinya. Teras Bapak Uli Sukasari. Iya. Ulah hilap eta pan dunungan urang sami di Kuningan. Wa Umbara Karawang. Teras Bos Asri Liar Jaya. Wah, resep abdi mah ieuna. Namina Liar Jaya mun liar wae alus teh nya ya. Bos biasa ya tanya, Andri Berjad Bagundal, keluarga Indra Gunawan, Ranca Manuk, oh ya pun Andi, pun Andi. Pak Kowo Sukasari. Pak Kowo Sukasari, oh anaknya imanya. Pak Kowo Sukasari, bener ya anak Pak, oh, urang sadayana putrana Pak Kowo Sukasari. Sarang rerencangan anak, Ustad Ayub. Alhamdulillah Ustad Ayub oge okay, aya Profesor Herman, Ustad Ayub Teti Lebak Wangi. Aya. Profesor Herman Kang Komeng Bekasi, aya. Siti Aisyah warga dusun Kang Enang Rukandi California. California. Oh di California ieu nya.
di California. Teras Bos Sarip Hidayatullah. Atau Pak Haji Salam Subang. Mang Koko Culeos. Mang Koko Culeos. Ya jelema ya. Ya ini juga nanti Culeos itu menurutnya namanya. Ngecul Leos gitu ya. Untung cuana tungtungna ku L-nya. Lamun ku S tiis. Pak Asep Iskandar, Wa Anot Tarikolot, Wa Haji Wahyu Majalengka, alhamdulillah. Teras Asikin, oh di Asikin aja. Oh. Namina Asikin, Muhammad Rapi Alparidi, Kang Asep Soepudin, tim Berkah Project, alhamdulillah. Ayo nuka kantun, Pak. Sahatnya. Ibu Hajah Nur Wiriginengsi. Ibu Hajah Nirgini Wings. Wiriginengsi. Wiriginengsi, Ibu Hajah Wiriginengsi. Hah? PSSPTP, alhamdulillah. PSSPTP, alhamdulillah. Hatur nuhun. Bapak Aep Iskandar Oge Aya, tuh alhamdulillah. Hah? Bos Pajar, aya Bos Pajar sona teh. Hapunten kasadayananya ya, anu nonton di PGA Tilu Channel. Kunaon disebatkeun margi sponsor. Upami teh disebatkeun abdi tiasa naon? Tiasa Magelaran nya gitu nya. Margi alhamdulillah geningan anunya kana seni teh luar biasanya. Komo ayeuna nuju PPKM nya, PPKM diperpanjang deui upami tilepat mah nya. Dugi ka kaping 2 Agustus nya urang sabar we. Mak oh, namanya Prung tos 515. Alhamdulillah. Acara teh dileksiarkeun langsung di studio PGH Tilu Pipireun Ima. Alhamdulillah. Oke, pangarsana dunungan abdi Pak Haji Cucun Ahmad Samsuridial di DPR RI nya alhamdulillah. Pangarsana Bapak Haji DT Ema Supriyatna. Ibu Hajah Ibu Hajah, iya mah Ibu Hajah. Ya. Ibu Hajah DT Ema Supriyatna Anjena, Ketua Tim PKK. Wah. Kabupaten Bandung. Beres. Insya Allah badai sosialisasi cenah. Ku pegah tilu, alhamdulillah. Nuhun Ibu Bupati, hatur nuhun. Bapak Haji Tarya Witarsa, Sekjen PKB, hatur nuhun. Musuh abdi itu mah. Teras Bapak Haji Ustadz Persib, alhamdulillah. Ya. Oke, ngawilujengken urang sadayana ngaros reus dina Olimpiade Jepang ayeuna. Alhamdulillah di Kabupaten Bandung. Tos ayeuna kengeng pertama medali, nyaeta angkat berat. Ti putri nyaeta, upami tilepan namina ilap deh duh. Hah? Windy, eta anjeuna orang Cimaung Banyaran lah pamit lepat mah. Wilujeng, moga pengorbanan anak ngangkat harum bangsa, mudah-mudahan cing disehatkan di Jepang, ditetepkan rahman calon betul Allah subhanahu wa ta'ala. Hiji kabangnya, hiji kareusnya, warga Kabupaten Bandung, warga pangersana Bapak Dadang Supriyatna, ayeuna ngawitan, ngengengkeun medali, nyata dina angkat besi, alhamdulillah. Kulan, Ibu Aji Ella, ayah, Karawang. Oh, Bu Ambu Danis Bogor, alhamdulillah hatur nuhun kasadayana nu panatos manconya. Ais partner sigeu mah gimana nya dibayar tapi mung ka dia ya. Pade mangga lingih pade. Kulan, eta mah kaeta nu moal ka dengge. Euy. Mau lewat catatan. Pan mate geus eta geus itu. Make mic. Make mic. Oke lah kalau make tuh. Protes ya. Naon da? Tuh ayana catatan mang ya. Apaan mang mate mai? Ente mang mate mai, mang mah dibayar. Ih tadi atus ngelebet ke mang. Karena naon? Karena itu si STTM. STTM, ATM. Tak kanu gitu. Aduh. Atau mang keren yang begitu ningali. Si streaming cinta. Naon? Si streaming. Si streaming. Kalau di pos mang belet satu lompat ke dia. Aduh, mang tebet bete kan nunjuk aja gak? Kerkio emang tepan peh kam M PPKM gitu mohon ngajak gak bisa yo bisa nu make do make marake bekem mau masker mau kumang di sana marake begitu ayah kalau eta lagu eta lagu naon kata Haji mang kata lagu naon mang eta teh favorit cep nu mana nun me lagu naon cing nu mang apa tapi kabeak imah mang mah beak imah kumaha rimang aya maungan teh lagu teh cep lagu teh aya maungan maungan kumaha mang mang jam cep teh apa ah yo ibe teh lagu teh kulu-kulu bem eueuh maungan di mana ge lamun lagu Persib biasana aya maung teh apa berarti cep mah eh lain teh apa justru apa seniman teh seniman tapi kayak tuh isin aya bapak dosen bapak caca
Bapak dosen teh ye nalungtik lagu teh ketika pungkur kene dugi ka ayeuna jadi S2 teh. Nalungtik lagu teh dina kulu-kulu bom eueuh maungan. Acan kapanggih berarti. Matak kudu cempangih kumaha? Kudu nalungtik ya. Aduh. Palebah mana maungna? Aduh. Buktikeun. Dangu kecep. Mohon. Cek. Nang. Heh. Sok kumaha? Cimata abdi saksi nayan abdi pada satiau. lain gitu temen lain. Lain suara mau eta mah. Naon ngaranna teh nya? Duh. Mang Madina jangkuna, Cep. Maha. Tekeng kang ngagebaik kitu atuh jangku. Oh, Mama Ucu mah tuh luar biasa panjang napasna anjeunna mah. Si Engang teh eta, Cep. Saha Mama Ucu teh si Engang? Ngahiang. Orang-orang tadi tepak. Cik, dia asa kulu-kulu bang malokna, ngalokna, ini ayah alokan. Jadi, ikut, gue kulu-kulu bang deh. Mama, bareng mitin deh. Kabingung temangi tung-tung. Alokan. Kabingung temangi tung-tung, kabunga. Temangi. Tedaik. Pada upami tiasa, engke dina kliningan nukati lu tong ngiringan. Ih, Cik. Apaan biar tegas jajar kan jadi lemon gitu. Jirangkan. Tak kudu nama. Kuma. Kudu nama lain itu sete alam. Cing. Tung di bejaan antep. Iya gak bisa. Kuma cing. Kuma cing. Kuma cing. Di lempang kencangan tepungan dudungan urang. Aduh terus. Sayang. Oh pakai sayang. Oh rungkat sayang. Kudu kita tuh. Terus. Tepungan dunungan urang. Eta. Oh, eta teh. Fibra, Cep. Fibra. Ke, abdi sapanjang diajar ngawihnya, diajar ngadalang masih kira diajar, terus ninggalin ngawi. Can pernah ngawi kikit buan teh. Can ahli, Cep, berarti. Lain can ahli, awet di tuna. Sok, iya, dengerin sok. Mukumah, walaupun mewakil rer, biar. Ngasa ditayaihnya serak awak ngetempo cicing sumarambang hep itu ayah awak nak ayo kaya kan terlalu klasik. Aduh. Terlalu klasik anu modern mah dina tanah dina kulkul bem naik kulkul barang gitu kumati kulkul barang lah teh kulkul ganjang duda sanes abdi. Aduh. Sanes abdi rek karunya teuing kasalira kan dinaga menarik, Cep. Lalang, gitu nih. Es lilin mah geningan kalapa muda. Lai. Ayah suara dicatat. Ayah lai layarnya. Nah, ayah lai layar. Ayah cecek. Es lilin kalapa muda, lai. Ayah lai-layan, cecep teh. Berkontin teh. Alhamdulillahirrahmanirrahim, luar biasa. Eta aing lah, eta. Doa aing. Kajur kawes ya dayana, ulah miuni ini pohon pisang. Nah. Pohon pisang teban gebok, cek. Gebok teban tiis gitu. Aduh. Jadi di sini nge kudu aya geraknya. Teu bisa, mang. Kumalakuna. Ketika lagu menu membiak kulo bem, tapi sama kayak gerak-gerakan nomor kira itu, sabab lagu nage istilah nama nol melo lagu nage. Dalendang dut atau pami tilil masih gara macamnya. Tilil bisa mang cing. Si. Tilil. Oh. Terus kepere banget terus. Teh, temang, teu bisa, teruskeun. Iya gamelan geus nada dasarna anger, teu bisa dirubah deui. Sok. Tilil geranya bapa dalang. Nyawer. Tilil deui geranya tukang sarong. Kaitu tuh. Cepet samat, tilil. Tilil. Haji Asepawan. Bapak Haji Asepawan.
Haji Saseh Pawan gaduh tilil gitu. Gaduh-gaduh tilil. Teruskan. Tilil. Bapak Bupati. Pak Bupati. Bapak Haji Dadang Supriyatna. Supriyatna S nanti. SIP. Ini tolong banyakkan gitu mah. Di etalang-etang sinan ge awan ukiya nyakal mikna mindar rujit gitu mending mah. Da beda cep. Naon? Tita tadi juru kawin nubeh dia ieu. Nubeh dia, heeh. Ois. Wah, nubeh dia mah. Ayo nu tengah. Tengah komo atau tengah? Bapak pakai mic atau nu tengah? Tengah pojok. Bisa aya cai pan di lapela. Bisinya base pan tina mulut. Ayo nu ya nu Neng Nisa. Neng Nisa mambajeng nemungkeun kitek. Kitek, no kitek mah di dieu berkieu. Nah, hama kayak gitu nya kana. Gadis. Gadis kene. Ai gadis mah? Gadis mah geuleuhan. Geuleuhan. Oh geuleuhan. Geuleuhan. Ayo bu mamah mah tadi kumaha teh? Eta kudu diusap geuleuhna teh. Diusap bisi kotor bisa ya debu. Bener teh teu? Upami ieu mah ngaclok ti. Alah, pada bisi bade nepangan dulu-dulu atuh. Ya alhamdulillah kasadayana wargi-wargi pohon mah anu mikaresep kana mikacinta kana siaran kilindingan jadi abdi tugas teh. Tapi da kumaha atuh? Nya. Alhamdulillah nuhun ka para sponsor. Sponsor. Lain sepong bobnya sponsor. Tadi parantos kesempatan ku Pak Haji nantinya sadayana. Bapak Dr. Haji Aten ta aya nu nontonna. Pak Haji Aten. Pak Haji Aten. Nya, kabid kebudayaan. Pak Haji, si hayam betutu. Hayam betutu. Nya, ayam makan, ayam betutu. Kayak teman di Bali, Pak Hula. Aduh, nuhun Pak Haji Aten. Alhamdulillah. Pak Haji, dah ya teh, anu nonton teh, Pak Palai Susun, apa, hayang nonton keliningan. Karasan sini lagi apa nanya nama. Karasan anu dua hapunten Neng Nurul nuju kaganggu kesehatan. Nah udah mudah-mudahan doakan Neng Nurul cing sehat. Leut atuh wedang ubuh na Neng Nurul. Wedang ubuh na leut atuh. Beli Neng Nurul rada kirang rawas leut wae wedang ubuh. Wedang ungu. Aduh terus. Upami itu ungu sana wedang. Terus Neng Yanti enak nuju sarang ogoganya. Ente sarang oga. Neng Yanti menuju ayah kepergian. Siap lah. Halo, saya mangga orang teraskeun wae karena lagu nu salajengna anu bade digali dengken nya eta ku pangresana Ibu Lilis Jin dan Jun. Bade lagi eta ya Bu Mama Bu Mama Coyati sareng Bu Lilis oge Neng Nisa Agustiani. Oke sekali deui ka Bapak Caca atuh nuhun Pak Caca. Alhamdulillah tukang kenang Iki Boleng. Ui. Terus ieu sadayana nanti sarjana-sarjana seni teh ieu teh diwurukanna teh ku pangersana Bapak dosen Bapak Caca. Eta teh Pak Caca teh. Mohon. Abdi Pak Caca engke mah abdi rada kurang ajar ya. Terus dipangajarkeun. Kurang ajar mah Pade ulah ka Pak Caca. Ka Pak Ustad. Margi Pade kurang ajar. Mohon. Aduh, hayang kitu tah. Pade, abdi tukang rebah Pade ka bungu. Ih, mah dina pananganna aduh, ngopepang teh Pak Caca mah. Abdi mah emut ka almarhum. Saha? Bapak Etik mah. Oh, nya eta maestro rebab atuh Bapak Etik mah. Aduh. Eta mah bisa, Pak De mah segala bisa suara, eta suara rebab. Lamun suara tarompet, gue mah suara tarompet. Pecah. Oh pecah, tarompet pecah. Tarompet pecah, tah. Tarompet pecah mah gitu, sok. Terus gue mah, tarompet pecah gue mah. Lemes. Saya tacan perung ngalagu tepan. Cabut lah. Pencet lah. Terompet pencet, nah cik dah terompetnya lain di depan cawuku, dina aku dah rengong kumah. Subangan tuh. Oh, pakai ngahoho tuh. Saya bang ada, mana? Urang lajeng gini karena lagu salajengna anu bade digali nenggan ku Ibu Lilis Jinawi dina lagu Bayu Bayu. Wilujeng ngadangukeun ka pemirtub sadayana di bagian tilu channel. Mugia janten panglipur kalbu pangwabla mana. Mugia katampi kalian kabingahan. Mangga Bayu Bayu, mang temon. Wilujeng. Urang dihana pade. Sasa dalam kaliwa, Ninang, Lami,
suat suat Pak Haji Asep tunai di Karawang mun urang nyawa ka diri tang tumuang Abah Rosa Bojong Barat anu bageun tang tumuang hiri-hiri dengki Malaloba suka sore ngumbara dialah mulki mulki tebejana dunya Pak Asip Junaedi anu bageur mun penting Ibu Hajah Ela nandingan berang nyangakeun karo Kamang Ujang kumis melendung Karawang aya mata kurang sing karunya Bos Iwan Bel pamanukan anu bageur kasasama danu teterang bejana gara bejana mun urang nyanyaan mun urang nyanyaan layang layang geuningan Hirup ketung kulaku pati mau teman geranya Kang Udek Subang anu bageur hirup ketung kulaku pati mual megara cara orai mungguhin ari jalami sok kena ku owah gingsir bos caraman ketua PWG moal tetep dinu mulia ampun aing bos Agung JS sinareng bos Wawan Bule kutawaringin aja sanajan sare bumbung dunungan eta moal megar acara-acara orang di dunia muarek matu ngumbara pasti balik nala bos engkau Cirebon deui anu bageur ngumbara pasti balik nala yeung layeung geuningan sor ayah Widi menghirup sewang-sewangan Pak Haji Asep Junaedi lepas kena Sabang kota Pol panggi jengka senangan Ambu Haji Nurwiri Ginengsi tangtu nyora Makmura dina keadilan jauhkan rasa adigu nana bos pada boga rasa bos kasta Karawang iya ai kanggo ka Komeng DRJ Bekasi. Wudu boga rasa hemani asi jeung di piasi. Bos Arifin leuwih kuda anu bageur.
lugi napi nu kabagjaan janten ku pangajen diri. Panyere wedala jeng batur silih argan mun salah silih omean mun salah silih omean geranya bos engkus bubur yuyu anu bageur jungjung tinggi kasopanan. Haji timu sahanurek ari ngaharagaan Kang Joy Rahma Subang nanana ari Iwati mah Iwati bangsa bangsa sorangan kabangsaan Profesor Herman Jakarta da kabangsaan. Ampun teuing Bos Iwan Bel pamanukan nyangakeun kula seni lain gawe ningkat tapi pikeun gerah Ibu Hajaela Karawang anu bageun tapi pikeun nyang lia budi. Saya budi kasasa amin Allah. Alhamdulillah Ibu Lilis hatur nuhun beki kolote beki sepuhnya Ibu Lilis. Alhamdulillah. Kolot beki peo. Aduh. Nya eta bayu-bayu Pak De teteh. Bener karakter juru kawis tadi dia teh ra iya katingali perbentanan teh. Nah jadi suara Batak gitu. Karakter iya. Karakter beda-beda. Benten atuh. Benten. Bayu-bayu teh euy marukan kente. Mang tadi rek nyawer. Waduh loket ketinggalan cinta. Nah. Itu teh jadi euy. Oh, engke di itu ah. Memang ya ada pangkangan ibu sinen teh kada istirahat heula nya. Mohon. Istirahat heula margi ieu nu bade gabung tu Malapung teh pan sanes sana ayah produknya. Rane sana simpat sana simpatisan nuku seueur nu sanesnya. Oh iya gitu. Urang okay. Atosan lain nya. Iya. Samenit weh urang atosan lain. Ibu Sinan aya kapriyogena lain jalapna. Bade ngobrol lalaguna salajengna. Iya. Urang atosan pariwara berikut ini. Wilujeng tetap di PG Hati Lu Channel.
Alhamdulillah herbe alamin tepang di PGH Tilu channel dina acara live cleaningan PGH Tilu. Alhamdulillah bade anu ngiring jabung tu malapung. Ya produk bade teh bade alhamdulillah. Ieu teh MDL 525. Ieu teh bumbu bade beli pande palai langkung raos masak sampe ngagoreng sampe. Perulukan ge bade. MDL 25. Iya, tahu bulat ku iya itu MDL 25 pade ya. MDL 525 alhamdulillah. Kewe apa mi? Ya, kita nang alhamdulillah. Yang ngaruju namai. Ngaruju naon. Balikan deh gitu. Alhamdulillah. Tak itu tak ulang uang soalan ini tadi nu tadi pade bayu-bayu. Nah, disebut bayu-bayu gitu tuh. Apa karena sejarahnya? Eta teh dewa tuh cece. Dewa. Dewa Bayu. Oh, Dewa Bayu. Oh, ayah hubungan anak sarang Dewa Bayu tadi. Kete banten ayah tina jawaban ti Dewa Bayu teh. Mohon. Engke ka Dewa nu salajengna. Saha ta? Sabertos aya Dewa upami teh apa mah? Oh, Dewa Wisnu. Wisnu. Wisnu-Wisnu berarti. Oh, ke Wisnu-Wisnu tentunya. Kitunya. Oke, okay, iya Bayu-Bayu disebut Bayu tepan Bayu teh artinya angin, naha angin-angin atau kumaha teh? Mohon. Oh, itu iya, lagu teh angin-angin. Da sering dikerok itu. Pamitas ku Bayu-Bayu teh dikerok eta ngomongna teh. Geus ngalagu Bayu-Bayu teh dikerok. Udah enggak ngegelebu gak tuh. Itu teh. Padahal kantos teh ngerok sinen gitu teh, kantos teh. Kantos. Oh, emang kepungkur abu. Gaduh mangge pacar tuh. Pacar, pacar. Juru kawih. Juru kawih. Saha namina? Badag teh. Oh, badag. Saha namina teh? Mau dipecah-pecah. Teu, apan sinen mah pada aya sok aya lanian. Punten almarhum Ibu Cici pan cangkurileungnya. Ibu Cici cangkurileung. Ketelah Ibu Cici cangkurileung. Aya kapinisnya, aya is kapinis teras. Walet, Bu Walet. Bu Mununung naon? Bang. Lain wali ieu mah ieu eta mah lagu ieu mah landian. Landian. Mang landian. Mohon. Aya si heulang. Tak kabuguh Pak Ade saha tah? Neng Teti si Japati we. Teti si Japati. Da lain si Jurik. Pang di kelepek teh nilep cece. Oh, di kelepek teh nilep. Kelepek teh. Dilepek ku Mang teh nilep. Kelepek ku Mang kitu teh jauh nilep nilep teh. Ke Mang sekedap. Apan sinen mah gumantung kana sora. Ketika Ibu Cici cangkurileung itu suarana seperti cangkurileung geunangin gitu tah. Ayeuna mode Ais Kapinis, jiga Kapinis ayeuna Mang Japati suarana naon? Ku beruk. Ish, wak-wak rutku, wak-wak rutku. Nyinena ieu mah. Nyinena. Gitu pisan. Aku masuk lamun lagu. Ih, dina laguna geuna lagu cangkurileung teh kitu. Kumaha? Cangkur tu. Cangkur perukut tu. Cangkur. Badag. Mang bener latihan lain eta tadi Mang. Lamun lamun ngerok tonggong teh cep. Mang kita geus latihan lain eta Mang. Latihan teh lain eta tadi teh. Mang mohon abung geus kolot urang ya. Improv. Mang mah lain ulah di improv latihan mah rahasia ya, tuh. Geus latihan ulah di improv deui urang jadi lieur. Ingatkan pan aku. Mang teh ngomong tadi teh Pak Kobogoh urang mah disebut teh si Japati. Lain si Japati Mang teh. Saha? Nu tadi han si Neng Serine ning. Oh, eta mah beda deui atuh. Beda deui eta mah. Tah Neng Serine teh panana loba ambulan tah. Tah Mang mah Neng Serine kumaha Neng Serine teh cing? Diceraikeun ku Mang. Eta beungeut mun kitu. Da ganeng. Ganeng diceraikeun. Nah, Mang apan si Sinen mah biasa ganeng beureunan. Tapi nya, tapi kulantaran tos aya deui. Aya iya iya. Ya sanes ieu mah masalah Neng Serine. Apa nyinen teh gumantung kana lanian teh gumantung kana nyinena. Aya Neng Serine disebut Neng Serine teh kumaha? Neng Serine mah tah dina etana cep dina ngaheang. Dina ngaheang na kumaha? Ngaheang na tadi teh geuning kumaha lagu teh? Naon? Lagu nu Gandru Matak dicerai ke kok Mang Ceng. Batang aja tak selesai ujung bubur. Ujung bubur lalukan berum nih. Bubur lalukan. Bubur lalukan. Oh Eta Neng Serine tanya. Gara-gara Eta mau kita cerai tanya. Serahkan ke Mang. Serahkan. Serahkan kepada orang tuanya. Kepada orang tuanya teras. Iya. Mang nyari lagi. Itu Mang Teh. Naon? Kamari mah rada kurus bodina Ceng. Oh bodina rada kurus. Bodina Teh. Mang Teh lawang patut. Aduh, Nyai. Alah, ngaruju nya. Iya. Ngaruju terus. Akang teh ka bumbu. Bumbu, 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 cabe ungu. Gitu. Saras bumbu MDL 525. Oh. Tapi ke bumbu, bumbu, bumbu lengan. Eta. Oh. Kena bumbu suku. Aduh. Aduh. Maruk gitu. Alhamdulillahnya. Sekarang kapungkur mah pan
Alok jeung sinden teh sok patemalan. Kumaha cacing? Kumaha lagu Cawadan. Cawadan. Kumaha cacing Cawadan? Neng Nisa bade ka mana? Cing malar malar. Ini tidak malar malar. Neng teh mana? Panade. Iya nu. Panaya awet tu kudu awet deh. Oh kudunya. Oh so, mak ada lah laki na. Gagah tu. Neng Nisa bade ka mana? Pen bade milari hawa. Paingan. Dang dos ngareka paniron model air Allah nya si alok bege bege mah atuh alok bege mah eueuh bege abege meureun lain bege make a oh eta bege abege mah kudu jeung abege deui atuh da beda deui lamun ka anu teh sarada kun menor sada kana yuswaan mun disebutna naon laguna teh ulah nu kitu naon istri pangarahan kumaha cing nu kumaha teh istri pangarahan atawa nu istri pangarahan nu kieu lain nu lain lain eta lain eta mah nanteng pamaksa Kotong. Pake power, Cep. Keke, saksa kedap. Mau pake power, pake powernya. Cing, cing, cing. Cing, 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 mau, mau. Pamaksa dan geranya neng. Numawi engkang. Engkang, engkang. Engkang nepang. Oh, nah. Oh, hoyong terang neng teh saja nengan temalan apa teh surup ding itu mangna jadi hasil tong makan kita ah kusura motor emang mah harus teriwe kudu ngagaji tapi mang luar biasa mang karena apresiasi laguna mang luar biasa apal gimisannya yeah. Pembenaran laguna Pak Cacanya iya luar biasa. Pak Caca ngeryogikeun dosen di Cigaya. Abdi mah kabayangnya. Punten, aya istilah di mana guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Ketika Pak Caca janten dosen, lemah lembut, panjang jadi muridna ge sarua gitu nya ngilu Pak Ade jadi dosen, urang kebayang muridna. Jurusan alok abdi nyebutna ge. Teu bisa lain jurusan alok. Ya mah kebayang dosen, padahal mah dosen. Dosen. Terus muridna kebayang muridna abdi mah Pak Ade dosenna geus kieu komo muridna beureun. Oh, sing karoceak. Awara. Lawan lawan mangga dosenan teh murid jeung teh karena ritu cep teh. Naon? Di sing karocek nang ngawihna ge atuh. Naha? Bade bieu. Nya model nu bieu. Paingan pang pak tina pak nya kana teh. Allah, Allah dengikeun. Allah gamelan mah tina barang, tina kenong, eueuh tina pak. Kan kaina we cep. Kaina kan kaina tok tok teh. Eta mah nu bieu mah cahaya sumirat mang. Cahaya sumirat anu mae mah. Anu mae teh. Mm-mm. Paingan, atuh paingan. Eta ur-urna mah ari teh nya. Disang angka ati. Gusti kagungan panyawat incok. Jangar. Ya, jadi mastaka panas dalam. Gusti, gusti kagungan panyawat, panyawat. Sebutan tercecep kedah nama. Lain pengen. Demam sakit kepala, ulah hilang. Dua. Eta teh urukan ke atu teh jauh di kontra. Di kontra. Benernya bae lama aya iklan-iklan anu iklan kan ararane ulah nya. Kan kontra ku iklan. Bener. Pan atas ieu MDL 525. Tapi pamigaduh produk nusantis mangga di sini disematkeun ku abdi. Jadi dilakukeun. Saya urang lajengkeun we kana lagu salajengna da sanes kana ngadangukeun urang nya. Da fokus ayeuna. Anu bade nyinen ayeuna si bungsu. Saha bade? Neng Nisa. Nisa, Nisu. Ish, udah beda tuh ayah lamun. Cing, Pak Ade ya mah, lamun Pak Ade ningali Neng Nisa. Mau nembak-nembak Neng Nisa tuh kemana? Bapak kamu ini ya, apa, punya warna keindahan ya?
Kok tahu sih? Ya seperti pemain Persib. Biru. Biru. Ini tengenangan pada itu nyari. Oh. Okay. Power. Ya. Pade punten pisan punten pisan. Punten upami bade ngaluarkeun jok padenya. Di dieu mah kedah berbobot. Oh, janten upami nu name abi bingung ge ka mana ngagonggonana. Boleh. Neng Lisa, bapak kamu punya warna keindahannya. Bapak kamu warna keindahan, warna keindahan naon? Oh, biru. Nah, beureum teu indah. Da indah keneh. Oh, beureum ya? Oh, seandainya. Seandainya tah. Kalau aku sepeda. Ini kamu apa? Kumangnya mah. Jadi sepeda kumang. Nyambung teh. Sepeda kumang. Sepeda kumang. Sepeda kumang mah tuh numang uya di dieu mah tuh. Cah, untung hore wae. Oke. Tarasan ieu. Paranto siap Neng Nisa? Paranto siap lagu naon? Sengot, lagu sengot. Ieu lagu sengot lagu luar biasanya. Iya. Mangga urang pade ka ieu tuh. Mangga ulujung. Suruh pengar. Pendengar limpengar. Sudah penonton. Di mana saja berada, kita simak aja dari sebuah lagu. Suna atau Suna? Is, sengot. Ari, sengot. Eta sengot, sengot, sengot. Jenggot, jenggot, jenggot. Oh, jenggot. Jenggot, jenggot. Jenggot, jenggot, punten, punten. Sengot. Jenggot, eta mah. Oh. Pak Dewa. Okay. Para warga hadirin sekali ya. Para warga sadayana. Supado selalakon oge tamat. Lalakon naon? Mun lalakon ayeuna, lalakon kelindingan. Heeh. Ya. Janten kayak lalakon kelindingan gugat. Janten urang sangakeun wae nyaeta hiji lagu, nyaeta laguna sengkot anu badi digalindengkeun ku Neng Jurukawi, tasana si ibunya. Neng Jurukawi, Neng Nisa Agustiani. Ba ora mana Agus? Agus teu Agustiani namina. Oh. Nisa Agustiani lahirna Desember. Oh. Berni bener Ramana teh Agus mangane pinteran mangane berarti mengkorek-korek Neng Nisa nya iya atuh dari data-datana dari dulu ya dari dulu ya cuman belum ada jawaban. Oke, hadirin sekalian, para warga sedaya sepertinya kolong kana waktosnya urang sanggeukeun para warga sedayana, yuk urang tonton dina lagu Senggot. Kedengaran
ka di alenggeran. Cucun Ahmad Syamsurijal. Ayah. La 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 la. Bang, memang betul. Kan yung nunuman tuku limun botol cilik tuku limun. Saladan ane. Botol. Rendah hidung, rendah kayas, rendah.
rena kayas geningan da sulam tangan patung aja beki heba ari begini nang lawas lawas kaedanan da ka Ari pomporan mah lawan nana di luhur gunung saung di mah saung di mah saung di handap penang. Asep Junaidi kumaha nianganana geningan. Alhamdulillah nuhun gelis Neng Nisa, eta luar biasanya nonoman masih keleh kuliah di ISBI. Anjeunna sakedap deui janten sarjana seni. Suantena pade lembut. Bangga pisan. Bangga teh kumaha bangga teh hese kumaha kawareus. Dina ke, bangga teh bangga hese atawa bangga reueus? Beda bangga di Sunda mah bangga teh hese. Bangga reueus. Oh bangga reueus. Reueusna kunaon? Eta nonoman. Nya nonoman pan atuh sih sanggeu mun geus. Da kuduna mah atuh pan. Gitu. Aye budak APG mah kieu mah kana kroya naon teh? Naon kroya? Nah, kitu jojoge dan kroya. Buleut gitu. Kaleng kroya, Korea meureunan. Korea. Oh, Korea. Untung rada inget penting ngegeblos mun. Suka teh kroya. Jauh teuing di sini. Kor eta meureun alon teh. Blackpink nu kitu meureun nya. BTS. Ieu mah eta lagu nu bi. Dina naekna cep. Kumaha? Es lilin mah cece kalapa muda dina es lilin dina es lilin jelas jelas artikulasi artikulasi margi dibantu mah didorong dorong alah ieu lamun kunu senior mah beda ku kumaha es lilin mah halah ngahegak beda ngahegak es lilin mah, aduh Bapak Haji Asep Wawan. Aduh Pak Haji Asep Wawan. Kelapa muda. Tanggung dibantun mah, mangkus bubur yuyu. Aduh. Disurung, surung, surung, surung. Ada. Iya mah senior. Senior. Tapi Pak Dede, iya teh selera-selera mah regenerasi. Margi. Upamita ya Neng Nisa supertos regenerasi-negerasi ngora ini badan kusaha badan diteraskan ayo sinden margi seharusnya Pak Dosen Pak Caca upami telepat mas sinden mas sesahnya Pak Cacanya regenerasina tangtos langki gitu langki langki numawi alhamdulillah Neng Nisa kerma gadisnya sama suan tanah saya gitunya luar biasa Pak Naina kersa udah Pak Demo kersa jadi sinden sok ini. Tapi cita-cita mendaki itu kapungkur teh. Kantor disasak, sasak gantung. Sasak gantung. Sasak gantung. Kita ngan sekedik deh yang kita nengi samanya sekedik deh teh jantan upami jantan jurukawi. Mohon. Mungkin panangan ke darah dangau pepang. Naha. Ulah camak blok. Ta es lilin mah aduh halah itu gitu ta saya juga nyugu tiga nyugu tiga nyugu mana malik nama ini mana itu tadi malik nama tadi kita gitu ta gitu. Es lilin mah aduh halah ya kalapa muda dibantun mah neng kita rada nakal kemana rada nakal tak gitu. Biasa teh diturutan yang bisa enak, teh biasanya namanya. Oh, kena nikah heula pangenten. Mohon. Ya kena. Pade upami neng bisa nikah ya. Mata. Bade kaul teh. Atau tapi pade yang nikah jeung bisa. Tapi bro. Kamu gak boleh begitu. Kenapa? Nanti aku sakit. Sakit apa pade? Sakit hati nanti aku. Kenapa sakit hati? Kan tidak akan sana. Oh, tidak mungkin. Tidak mungkin. Pade di dunia ini tidak ada yang tidak mungkin pade.
Sesuatu itu terjadi karena kehendak Allah, Pak De. Ah, jauh tanah ka langit, Cep. Nah, jog-jog neureuy buah lawa, jauh tanah ka langit abdi kudu menangkan Neng Nisa, tapi aja udah mada jorok gitu. Tak itu. Harapan, sebetulnya kan cinta itu adalah takdir, Pakde. Manusia itu diberikan cinta itu takdir, gitu. Ketika melihat orang wanita cantik, terus anak-anak bogoh, itu takdir sebetulnya. Tuh. Tapi ketika kita melangkah lebih jauh, itu pilihan orang. Tuh, merken kente. Cinta mah takdir kan urang ngalangkar kasa-kasa eta pilihan urang bade tah dina pilihan urang meureun urang kudu ngukur ka kujur ngumbang kana awak cinta teh nu luhur wae maneh mah jadi hese dituna cibun peteuing peteng lain peteing lain peteing bahasa bahasa izin ya Bapak dosen Pak Caca abdi sekali ini Pak Caca nuhun pisan banyak ya dina diingat ya di istilah nama ditulungan ku Pak Caca nya. Margi tukang kumah? Balap apa Pak Caca teh bade badminton, tapi sambil ngarebab badminton. Tapi lamun gaduh. Margi tukang ngarebab ekek ayeuna nuju nikah anjeuna. Wilujeng ka Kang Ekek nuju jatuh keraminya. Tadi anjing mudah-mudahan Kang Ekek hapunten ti Putra Galatiru ti tiasa dongkap ka itu Margi ku Margi PPKM. Sakali deh Kang Ekek mudah-mudahan runtut raut sawuyunan, sageges sapehanean mun cai jadi saleuwi mun darat jadi salebak. Cindekna keluarga Kang Ekek ditetepkeun ayeuna rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Sakinah mawaddah warahmah. Pak Haji Wawan Tanjung Sari. Pak Haji Wawan. Pak Haji. Yayan meureun. Pak Yayan. Pak Haji Yayan. Tanjung Sari. Dijalihkeuh. Kunaon? Ayeuna teh dina kursi roda we. Aduh karunya Pak Haji Yayan. Pak Haji Yayan. Oh anu kawan pasantren teh ya? Nya. Dijalihkeuh. Dijalihkeuh. Oke. Kamari teh mah geus direkrut ku Persib teh. Naha? Pak Haji Yayan teh. Direkrut ku Persib. Nya keur striker. Latihan sigana mah. Dijalihkeuh. Eh Pakde, urang nepangandeuh para mirta sadayana yang margi anu nongton teh sanes wungkul di Barat, sana sungguh di Jawa Barat ini nonton ayat di Singapura, ayat di Jeddah, Kalimantan, Hongkong, Taiwan, Malaysia, Tiongkok, Banten, ayah pade nonton tete siur pisan. Alhamdulillah. Makanya di oke di Amerika oke ayat di Amerika oke. Ah gitulah ka California mau Amerika California. Pokoknya mah ka anu di Hongkong oke hapunten gitu salam ya kasadanya para pejabat di Hongkong. Sungguh. Wo teng cak. Oh, bahasa Cina. Cak cak. Abdi nu yeuna abdi nu bahasa yeuna bahasa Sunananya ko pade diieukeun ku Cina. Wilujeng manco ka urang Tiongkok anu aya di Cina, mudah-mudahan panglipur kana kabu pangbeberah kana mana. Siu teng ke wo kong ka. Hau kong ka si siu teng ceng ke ka si wo. Kolbu. Pangbeberah kana mana. Pangwe ge ceng siu ceng ke. Oh, mudah-mudahan anu nonton anu aya di Tiongkok oge di mana wae ayana sadayana tiasa kahibur ku Putra Giraja Tilu. Hudeung seuyeuh jeuleum urang ah. Kawong geung ge jiu jeung ka urang. Wala. Saur napa napa de saur urang Tiongkok tadi cenah anu namanya bahasa namanya tiasa diuyuhan deui teh. Nu namanya Ewi Handi. Langsung ngadelet, Cek. Langsung ngadelet. Langsung ngadelet. Langsung ngadelet. Alah, Pade. Oke, non. Anu nonton teh, ayeuna tos sarebu. Sarebu? Sarebu Langkung, Sarebu Langkung, alhamdulillah. Hatur nuhun Sarebu Langkung. Kayak pamit aja. Live-nya i live anu nonton besar bola bu. Upami lagu di salajengna kayak pamitas 2000 nama di. Pade eta harewasannya bu kuna bu. Pade ayah pas saya. Ada pade seur anu munut ya lagu tehnya. Ti pokoknya ti Bapak Haji Asep Wawan, ti Dr. Aten. Iya mah hampir sami ti Bah Haji Rosan, sadayana. Pengen si Mangkus sih, yuk ke Mangkus Bubur Yuyu, kedele, Bapak Haji Timu ti Kuningan. Haji Timu? Nya oge bos Bapak Haji Yayan ya, MDL 525 ti Garut. Iya ge munut lagu Pak Ade. Munut nate lagu nate cina nanti. Bang Bung Hideung. Ah, eta Pak Ade. Bang Bung Hideung ya lagu luar biasa Pak Ade.
tenar gitu Bang Bung lagu, Bang Bung Hideung teh laguna teh ayeuna. Hah, eta nunjukin. Bade tiasa Bang Bung Hideung. Bara, bara pisan diri ala kardus. Gandrung leung kardus. Oh. Gandrung leung kardus. Kardus kade ulah-ulah kardusnya, Ibu. Ibu jeung kawin bisa kardus cuma bisa lepat gitu. Iya, bisa lepat. Mangga ka Ibu bade digalengkeun ku Ibu Mama Ucu Hayati, si maestro sinden tina lagu Bang Bang Bung Hideung Wilujeng. Oh nya. Bang Bung Hideung naik kukupu. Apa kukupu? Wiper deui. Berlin wiper. Wiper, wiper mah ieu atuh mobil. Oh. Kukupu. Kukupu teh make ad. Kukupu. Kukupu. Kukupu mah nu alih, Cep. Ayo. Nu badag ya mah. Naon? Ngangode ya mah. Hiberdei kukupud. Hibertenangan. Mama bea harewos bejati taman. Aduh, tip-tip aman. Emang nabohna ada tiris. Nya di Lembang mah digbrig. Saya, mah. Mangga surupan-pan bilih name salah patatna.
gara-gara dari Bapak Haji Asep Junaedi Karawang kali Ibu Haja Ella Karawang. Bapak Haji Asep Fawan jangan sarapan paling sama. Dei dei dei. Bapak Haji Asep Wawan anu bageh. Kauripan genep salapan, Bade. Dei dei dei. Bos Iwana Bel pamanukan anunya. Dei dei. Bapak Kusmayadi. Ayah di dia badannya mah. Dei dei. Bos Arif Hidayatullah. Bos Agung sorna ayah. Bos Agung JS Pangalengan anu bageh. Diri abdi. Alhamdulillah padenya. Aduh, ya, tak kukupu itu pade. Teu eleh ku seni batur. Teu eleh. Eta dina. Ya. Lamun ceuk pop atau dangdut, eta interval. Interval. Dina bangbung hideung. Interval teh anu paranti niungan hujan gitu. Deklit eta mah ceuk. Deklit. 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 Baheula mah deklit. Baheula mah deklit aya mah ayeuna teh. Deklit deklit eta. Deuting deklit. Da da baheula mah deklit bagi tiup mobil mah terpal. Terpal. Jadi ieu mah dina bangbung hideung cep. Heeh. Tambang nuruluk. Heeh. Ngong. Jeung kawi. Alah. Mang mah inget ka si Engang nu itu. Si Engang nu mana? Mang-mang nu lupa ka bogo eta. Aduh, si Supa. Si Engang eta mah ni sini neung eta mah. Ngan air resepna teh eta nyeta. Lagu na teh lagu heubeul lagu
Sedih prihatin. Oh, setah mang lagi sedih prihatin. Gua mending mang. Cek mang. Bas, emok. Bahwa lama pan ayah samak dari itu sok di jemelan. Bener. Mang malik kadia mang, malik nak kadia tata gitu mang. Malik nak cilempeng, malik nak cilempeng. Lain cilempeng itu tuh kemarin nol itu tak gitu tak. Mamang samak dari kian. Bari kia sinen bahwa lama. Iya, sinen bahwa kia tuh bari kia samak teh cah. Sok mati. Surupan. Nontong di gedean, nontong di gedean, antep. Kumapi weh? Kumapi weh cina? Sirikna tuh sabahan wengi abdi di jujurung mulang geranya pahaja sepawan. Aduh. Sana sabri anares emang kerasa ngaturan. Aduh. Atau. Allah. Iya. Sin capetang kade. Ulah babang kena soka satu buku-buku si kau anu. Hah, gong itu? Awas. Adi lu was salah. Iya, orang meresep lah. Iya. Siap. Kepungkur kena jadi nalikan lempar tebang. Nama-nama. Mohon. Kabungkur kini dengan janji nalika nama patu bangce nama anjel medor. Bener. Kini buktosna ayuna. Ata. Ibat ngapi lain. Aduh. Ata. Allah iya. Keluar. Ngali. Oh. Jadi kak sekat tenutku. Sing emot sumpah kapungkur. Terus? Sing emot sumpah kapungkur bilawan balukarna jungjunan. Mama Ais saya. Ah, Mama Ais. Miking. Lain pickingnya, picking salam dulunya lain. Miking. Margi speaker beli jebol. Bener. Bilih awon tabalukarna ala terus eta lamun jalma lamun jalma anu soleh repese tangtu menang mas kamu radul ke sini dan naon teh. Atau saya cepat. Nyalain atau nyamangat atau pasti datos ya namang namu radul itu. Nih tahun kan nyari dada cepat. Nyamang atau aja dang tinggal atau sinen yang itu tinggi makin rapi. Tidak kegejretan gitu. Tidak kegejretan gitu. Pengen mang ini rusak. Tak mang teh gitu. Tidak bawa lama mang teh gagah perkasa. Nya gagah perkasa. Mang teh. Lain mang ulah nanti dia teh ayah halisannya oke mang. Oh gitu. Eh itu uwa uwi mang jujun teh. Oh ayah. Oh. Mang Jujun teteh alisan nih teteh, yo tukang kacapi Temang, di dispora Kabupaten Bandung, nya kayak emang upami sok ngusep Temang Jujun teh, kan elehan, tebisaen lah, tong dipercaya jago ngusep di mana, Jujun dan hal, baik nggak jujur na potong lah, emang, ya nonton para tos ayah 1000 langkungnya, alhamdulillah, lu kurang istirahatnya segerapnya mang, margi badai ayah nu lewati lah ya di nawatasnya, nya orang segerap lah nya mang, nya orang ayah sate acan teras kendai karena laju lagu di salajengnya orang tinggal hela, pesan berikut ulih, tetap di PGH Tilu channel. Thank you.
Wilujeng tepang deui di PGH Tilu Channel dina acara live kliningan PGH Tilu. Alhamdulillah. Ka wargi sadayana ieu teh live oge kalayan ngangge protokol kesehatan. Janten di studio teh aya anu nonton mun ieu kru kamera sareng stage guru wungkul janten teh aya anu nonton. Alhamdulillahnya urang tetep ngikuti peraturan pamarentah. Oke wilujeng ka seniman-seniman nya anu kiwari nuju bajuangnya. Petisi C18 Wilujeng, mudah-mudahan SIM kuring sapara kanca ti Putra Gilaja Tilu ngiring ngarojong sapinuhna ka sadayana para seniman seniwati ti petisi C19 urang sami-sami bajuang pikeun nanyerkeun budaya urang, budaya bangsa, budaya Sunda khususnya itu, ya, alhamdulillah. Aduh, tekarau. Margi pan terdampak urang teh PPKM teh leres teh pacacanya. Terdampak urang teh. Pamarentah ngayakeun PPKM sae gitu nya supados memutus mata rantai virus corona ieu. Nanging panginten kedah aya solusi khususnya ieu masih kuring salaku pegawai seni kedah aya solusina pangintennya kanggo seniman oge. Gitu pade margi upami teu nabeuh bade ti mananya pangintennya kedah aya solusi ti pamarentah eta mah nya pangintennya. Mudah-mudahan ka pangagung anu aya di luhur tiasa merhatoskeun karena ka priyogianna para seniman gitu nya. Gitu pade. Nya urang lajeng deui pade. Urang lajeng deui margi urang teh pan dina waktu saena teh nu nonton teh suur pisan pade teh. Alhamdulillah rabbil alaminnya barakallah. Naon? Anu nge SMS ka mang? Naon teh? Di Brasil, Cecep. Di Brasil? Naon? Saha? Emang bae direkrut itu ah. Main bola. Jantung juru kawih di ditu. Di Brasil, Cep. Punten pade. Salam dunya. Naon? Sadayana parantos uninga. Ketika kita berbicara Brasil, identik dengan sepak bola. Oh, sepak bola. Nah, mang kini kan keseni sinen. Cing sinen malah awewe lena laki. Di ditu bade ngadama. Ngadama naon? Kelilingan. Oh, di Brasil. Oh, di Brasil. Hmm, oh, bola kan bente. Oh, cep mantak kedah apal teh engke mah. Engke mang di ditu di Brasil. Engke cep di SMS mun mang di ditu. Mun. Cep, mang geus dia ya. Gitu. Nya, tuh tilikon. Ajeng Bapak Pele, jeung Bapak Pele. Bapak Pele. Bapak Pele. Bapak Pele. Aduh, Bapak. Eta bapan Bapak Pele mah tos ngantun kana tukang buru ge mang. Putra-putrana ceuk. Oh, putra-putra. Katurunan Bapak Pele tuh. Katurunan Bapak Pele aya. Aduh, bapak nyebutnya. Bapak. Katurunan Kang Maradona aya. Aya. Nah, mari bergabung. Bergabung. Bergabung eta mah ti Argentina. Argentina. Bergabung. Sarang Bapak Pele di ditu. Bapak Pele. Kan kayak gitu. Alhamdulillah, Pade. Bade ka sahade ngintunan ya. Eh, urang ngintunan deui ka dulur-dulur urang teu hilap oge ka Bapak Bupati Bandung, oh, Bapak Dadang Supriyatna. Alhamdulillah. Ya, margi anjeuna ngorojong pisan karena lumangsungna kegiatan kesenian. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tiasa ngakata ajen inajen budayawan anu aya di Kabupaten Bandung khususnya. Yeah. Insyaallah gitu. Cenah bade si ibu cenah? Naon? Bade nguriling cenah. Nya eta mah keun eta mah gabeh eta mah. Mang atuh mang. Nya teu mang eta mah. Hah? Teu ngada melagu. Lagu naon? Lagu Kang Eta. Lagu naon? Anu kulawarga. Kulawarga. Mang milih bade ngaleut ngaleut lah tuh mang dari mana lansana properti ayahan aja ini. Eta sih ayahan. Ayahan atuh. Eh atuh itu tadi encap mang itu hureun ya. Nya sok atuh bilih bade ngaleut. Tenggorokan kering ge. Nya sok. Aduh sedap neng. Nah mang ade kering tapi abi mah teu kering. Kering dan ningali neng bisa ge terus baseuh atuh di karot teh. Encap mah culametan atuh. Woi, ois. Itu. Oh, kita mau ngejar jahe menikah itu, Pak Dek? Kau masih herang, atau cep? Terus? Kadang mau variasi, atau? Variasi. Namun kopi dikitukan kucing. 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 Kucak dan kucing. Kucak. Kang corona itu, cep. Kang corona. Corona, emang teri-beri baca. Iya. Cep, covid, abdi. Ditunjuk kamar ke. Oh, Pak Dek, cina covid, covid. Ada covid. Itu Pak, ada di susuan, kecekan. Kopi, atuh sama. Jantun kopi susu. Kopi susu, kopi susu. Kopi susu. Kopi susu. Saya, mang. Lagu nusala jeng-neng, pada lagu naunnya ibu, ibu juru kami? Pasini dina impian. Judul lagu, Pak De. Nah, hanya judul lagu buat model. Pasini dina impian. Model lagu Indonesia, Cinta Buta. Ini judul lagu tikaran itu untuk nulain lain gitu nya. Mimpi enak gitu ya. Mimpi enak. Mimpi indah gitu. Pas ini dina impian. Oke, okay. Selamat mimpi indah. Indah. Silakan lah. Pas ini dina impian. Urang garapakeun mang boleh enggak? Pas ini dina impian. Pas ini dina impian. Lajengkeun kana humandeur. Humandeur.
Humanear. Raga garanti sate. Titik kumadir humanear. Humanear. Ngedakan garanti sate. Lamun ku penyanyi calung kumancing. Humanear. Ngedakan garanti sate. Ngabogaan cita-cita calak sarang. Lah lah, itu aja. Ngomong aja deh. Napa tak kita udah tegrah ada tuh? Mohon. Semua orang lagi dengar lagu-lagu Humaner. Humaner, kena untuk sate. Gak boga anak cita-cita dan laksa. Hey. Ah, gitu. Kenang nanti. Blang, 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 us. Blang, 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 pan. Terus? Usman. Kagok-gok. Dua. Bamang bang babang. Dua abdi mah. Nah ada loba sih teh. Bamang bang babang. Bamang bang babang. Tebak bang. Usman. Ponok. Ponok cek. Ngan pikannya rilin tuh teh lawara. Ini Usman nunggu. Sete Usman wae. Aduh. Silakan Ibu Jawi. Lagu. Pas ini Dina, Dina Jero Impi. Iya. Gila. Silakan. Pilih pada kau pada ngibing mangga. Acan teh. Aku udah sok menggoda ngibing. Belu sisi sabadara. Kapirara. Siang wangi. Asri liar jaya aya hawar hawar bet sora hariring nyangakeun ka ngokap Bapak Haji Kusnandar Sumedang aya di mumungga tepung dina jajanku nyangakeun kang ka Bapak Haji Wahyu Majalengka sor kapayu angin Bupati Bandung tak bisa jadi junjungan nukumu patepu jadi dia manggi imut ngalamunan munter asih narang. Oh.
Kang Iman Kartima. Kembang naati kiwari patepung madai ngaguliga suka bunga laksana ITS para edan Ariwang rea kamelan ingis tume rek panggang tungtungan abite bingung Pak Kusmayadi kia rasana moal benang dihalangan sanaos mentas lautan Junaidi Karawang anu anu bageun kapayeun Haji Asep pribadi seni Sunda ibu haja neng wayang anu bageur seni aya neng wayang anu mulia sor-sor kapayun ibu haja neng wayang yang aya ber budayaan bos asli liar jaya anu bageun geus ngajadi kawajiban putra bangsa kali umbi anu bageur seni Sunda anu mulia sariti leuwih kuna kapayun hayu rampas saluyu Pak Haji Asep Junaedi singa sabengkeutan kasenian neng liat cincin Haji Oda yang nu bageur ngajadi ciri aja naksah deui kula payuna Pak Haji Kusmayadi ciri yang mah Pak Haji Kusmayadi buah
Alhamdulillah Pak Ade luar biasanya Pak Adenya. Ya, cekap dige. Aduh, lagu humane. Lagu humane. Kalau kur tak tak gitu. Heeh. Humane. Keren tuh saya. Miara nang? Anak. Humane miara anak mitoha. Aduh, wah ini mah. Oh. Mitoha hana itu Jokyo dina. Balik dicentang gua. Awe mana haus sih? Mana haus itu kapan celaka si lain, Ze? Aduh. Mandendeng yara anak mitoha. Celaka si lain, Ze? Aduh. Centang kan juri. Juri celaka itu. Celaka si juri. Centang karinya. Gua aku tengah dengar ke centang kana mah gitu. Mana ayat teh pengalaman sedih mah deh bahwa ke panambang ade mah anu teh seniman teh tika pungkurnya malahan mah ade mah segala zamannya opat zaman banyak. Oh. Senior pisan Pak Dema. Senior pisan senior. Tinggal witan Abah Sepuh ke Pungkur. Teras pun Bapak, Pak Ade, nepi ka abdi ayeuna. Oh tiga zaman ya Pak Cecenya. Tiga zaman Pak Ade masih kena tiasa berekspresi atau ta. Masih kena eksis gitu ta. Aya pengalaman pika sedihin teh di panggung. Atau pernah teh di panggung pan Pak Ade mah bodor ya. Pang pernah teh di panggung ngabodor teh disingsirikeun pernah teh. Pernah, Cep. Oh pernah. Nah, lo baga koda emang. Ke koda kumaha? Pokoknya di hadapan lalajo mah numun lalajo mang mah ulah make lejing we. Sok kaguda. Sok hebat cep. Hebat mang mah. Hebat mang mah. Nuntut eta mah teu. Eh, sakali deh mang urang anuhunkeun ka sadaya para donator-donator sadayana. Ti awitan pangarsana Bapak Bupati, Bapak Dedang Supriyatna, Bapak Haji Asep Wawan, teras Bapak Dr. Haji Aten Sonandi hatur nuhun. Haji. Bapak, ya. Silakan di Ibu Sinena tuh di kepala disapa ke Bu. Kuning Nisa cenah sok muji sanesa. Tah. Bapak Haji Asep Junaedi Karawang. Terus Ambu Hajah Ella, Mang Engkus Bubur Yuyu, Aya. Bos Iwan Bel Pamanukan, Aya. Bapak Haji Timu Kuningan, Aya. Pak Haji Asep Furkon Lembang, Aya. Bos Rian Kuningan, Aya. Bapak Haji Kusnandar Sumedang, Pak Kusmayadi Buah Dua, Aya. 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 Bapak Iman Kartiman, PSSS PTP. Kamu capaian nanti Nisa, meneng Nisa merekpek. Mak itu makanya mak beli badai nyebutan. Pak Haji Hamdani Bogor, Galabak, Bos Engkos Koswara Cirebon, Bos Agung JS Pangalengan, Ambu Yeti Taiwan, Bos Wawan Bule Kutawaringin, Mang Ujang Kumis Belendung Karawang, Kang Udek Ojek Sinden Subang, Bos Riki Pengusaha Muda, Pak Asep ITS Balenda, PWG Salam Dunia. Ibu, Ibu, Ibu Lilis, Ibu Lilis. Anu paling mana ini ya? Oh, paling mana? Oh, Bos Arifin Lewi Kuda. Mbak Umbara Karawang. Oke, Ayah Abah Haji Rosat. Bapak Haji Rosat, sepuh urang sadayananya di Bojong Barat. Bos Asri Liar Jaya. Liar Jaya. Andri Bernas Bagunda. Keluarga Indra Gunawan Rancam Camanuk. Bapak Ustadz Ayub Lebak Wangi. Oge Bapak Profesor Herman. Aya. Kang Komeng Bekasi. Aya. Ibu Siti Aisyah warga dusun. Aya. Kang Endang Rukandi California. Bos California. Aep Kusnandar Berbes. Aya. Bos Pajara Penyedia Prokes. Hidu. Bos Sarip Hidayatullah. Aya. Bapak Haji Salam Subang. Aya. Mang Koko Cul Leos. Pak Aep Iskandar. Aya. Waano Tarikolo, Bapak Haji Wahyu Majalengka, Wajujun Dispora. Mang Jujun Dispora, Mang Jujun. Aya ieu. Bapak Sikin, Bapak Mohan Rapi Alfarizi, Kang Asep Samsudin tim Berkah Project. Viking Saalam Dunya, oge PWG Saalam Dunya. PWG Saalam Dunya. Oge teu kantun ka Bapak Haji Yayan Ti Garut anu kagungan MDL 525. Bumbu MDL 525. Alhamdulillah. Pak Ade, pilih Pak Ade apa anu didugikeun ku Pak Ade non? Kata-kata terakhir Pak Ade. Kata-kata terakhir Pak Ade. Kata terakhir mah kumpangnya Pak Ade inalilahi mah Pak Cece. Mereka kata-kata pesan. Mereka kata-kata terakhir.
Omat mimpi ini tipe nggak eta orang hayam opat. Allah. Geletuk ku si teh. Alhamdulillah. Pade, orang lecekin nggak lagu salajengan ya padenya. Jadi lagu anu pamungkas, tapi lagu itu luar biasa ya pade. Lagu pamungkas? Lagu pamungkas, ya. Ini yang kepan aja deh salajengnya pade. Pokoknya mah hatunun kesadana para sponsor anu parantos ngiring Jabung Tumalapung dina acara live. Cleaningan Putra Gereja Tilu. Aduh. Lagu nu pamungkas eta Uceng Mataram. Silakan Mang Temon. Alhamdulillah rabbil alamin. Sakali deh hatur nuhun ka sadayana para donatur-donatur sadayana. Siap. Pejalan kabimbing, meser kupat di abonan, pepejah upami langsung ulang abonan. Sindang layak harapatan, cisaran tembur buhun, bilisan. Sadayana